Iraha cenage Kanjeng Nabi Ibrahim di sepitan. Aya deui hadis nu sanes ngajelaskeun ikhtatana Ibrahimu Khalilur Rahman ba'dama atat samanuna sanatan wahtatana bil kudumi, bahwa Nabi Ibrahim di sepitan dina waktu usia 80 tahun. Bayangkan. Nya lihat, Bah. Bu. Bu. Lamun diparakan aya nu di sepitan aki-aki 80 tahun, ibu bade nonton. Kebetulan Nabi Ibrahim mendapat perintah untuk dihitan dina waktu usia 80 tahun. Jabak keur jaman Nabi Ibrahim mah can aya peso, can aya silet, can aya gunting, kulit geus liat. Coba gede. Bayangkan. Bayangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bitahdzibil aulad. Wassalatu wassalamu ala khairil ibad sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladhina taba'u sabila ar-rasyad amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka anittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal musyrikin. Rabbi syrah li sadri amin wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Walhamdulillahi rabbil. La ilaha illallah la mawjuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la matluba illallah. La ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maqsudi waridoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Kersana hadrotal mukarramin, para alim, para ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, para ustadz, para hujjaj, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis ta'lim, para imam masjid, imam musalla, guru ngaji, para kiai, para santri, anu kusim kuring dihormati, hapunten teu tiasa disebatan hiji-hiji, margi waktos parantos wengi. Kersana aparatur pemerintah desa Parakan, tikawit Bapak Kuwu sinarang reng-rengan perangkat desana, ketua BPD sinarang anggotana oge sadaya pimpinan lembaga desa dugi ka RW RT na anu kusim kuring depi hormat. Wabil khusus kersana pun lanceuk Kang Ustad Dedi, pengasuh pondok pesantren Hidayatul Mubtadiin, anu jantan wasilah sim kuring sumping ka ieu tempat, anu kusim kuring depi hormat. Mobil khusus kersana sohibul hajat sinarang para karabat anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan salamina kenging rahmat tur dipasang semangat sokomo ngaran nuboga haj
sok sibuk babagi berek kasadaya masyarakat. Mudah-mudahan ulah aya nu kaliw, amin. Tanu amin pangtarikna cirining can kabagian. Oh ampe dibagi. Teka kantun pengatur waktu penata acara Pamodin Anom. Nama Facebookna Pamodin Anom. Paku sok Facebookan yang update tuh Pamodin Anom teh. Pengatur waktu penata acara Pamodin Anom teka kantun. Para bapak, para ibu, para pemuda, para pemudi, teka kantun sadaya murangkali anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Bu. Pak. Araya ieu teh. Tosariap ngupingkeun pangaosan. Alhamdulillah. Tingalina ieu jamaah meni kompak, hempak, serempak, sarumping ka pangaos. Nu caralik dina korsi aya. Nu di emper bumi aya. Nu emok, nu ngahunjar, nu nangkep tuur, nu nanggeu gado, nu ngadangkak aya. Alhamdulillah sadayana kompak, hempak, serempak, sarumping ka pangaos. Yakin kurulang kuriling tipeting angkat kapangaosan bakal dibarokah, dibarokahan. Daripada kurulang kuriling tipeting tepara ruguh nukitu majiga sero lin setan. Tapi orang mah alhamdulillah caraliknya dipangaos. Sanaos dipangaosan mah panontun jabah hareud bujur kes. Tapi calik di pangawasan biasana sok gedehi astagfirullah gede hidayah aya di pangawasan gede hitut karena manggih diparakan di pangawasan masa naos panontun patuangan lap. Tapi calik di pangawasan biasana diberehi hidangan ay lapar diberi hidangan. Sokomo katinggalina reug-reug di dieu para kiai hadir, para ustad hadir, paku hadir ka pangaosan. Alhamdulillah. Ieu paku hadir ka pangaosan contoh paku anu teladan. Naon sababna paku saya pisan hadir ka pangaosan? Sabab janten paku mah kudu jadi jalma nu loba dukungan duit-duit ya Allah. Astagfirullah. Geus dua duit deui. Nu matak iwang darongakeun magi katingali ku sim kuring di Bandungan hiji-hiji, ieu wajah-wajah urang parakan teh meni kacariri wajah-wajah barutuh doa. Duit deui. Katingali ieu teh nu garendut aya, nu peang. Taeta nu peang teh kaciri loba hulang-huleng. Aya nu ngahuleng mikiran anak, aya nu ngahuleng mikiran hutang, aya nu ngahuleng mikiran baju lebaran can lunas da meunang nganjuk. Aya tanu kerudung nanyengsol teh kaciri can lunas eta. Tu nya diharadekeun. Motor da meuni ngalayah eta teh apal abdi ge ngiridit 3 taun. Dari pupudunan teh sok direm disada, kredit cenah. Nya didoakeun mudah-mudahan nu loba hutang sing enggal kabayar hutangna amin. Nucan parayu sing tereh payu amin. Aya kitu nucan payu. Parawan aya, rangda aya. Didoakeun bubar ti pangaosan sing tereh payu amin. Bisi geus didoakeun angger teu payu keneh wae nyatawarkeun. Supados barokah nawarkeunana ka u atuh ka ustad ngece. Ka umat ngece ustad ditawaran nu teu payu. Ustad mah parebut ece lain teu payu. Oke sohibul hajat urang doakeun mudah-mudahan ku wasilah syukuran ieu pangaosan sing ditambih-tambih deui nikmatna amin. Oke murangkali nu disepitan mudah-mudahan sing dijantankeun murangkali soleh amin. Sadaya jamaah nu hadir ka pangaosan mudah-mudahan sing kenging kahirupan barokah rejeki berlimpah sadayana tiasa ngalengkahkeun sampean angkat ka tanah suci Mekah laksanakeun ibadah haji sareng umroh amin ya rabbal. Hadirin ummatul muslimin wal muslimat rahimakumullah.
Naon anu bade dibahas ku simkuring dina wengi ieu dina raraga tasyakkur walimatul khitan. Cukup dua pokok masalah. Sabar aja na bu. Nu kahiji, pembahasan simkuring berawal dari sebuah pertanyaan. Pernah simkuring nuju ceramah di daerah Cianjur. Cianjur. Terang Cianjur. Kuloneun Bandung. Mineng abdi mah ceramah ka Cianjur jeung ka Bandung teh mineng. Eta pernah leungit senal jeung emer di ditu. Rek nyikat gigi wah onolna. Kapan urang Cianjur masuk rada ngarirung gitu. Eta keur tengah-tengah ceramah di Cianjur, simkuring nerangkeun hitanan, tiba-tiba aya nu ngacung naroskeun ka simkuring. Saha eta nu ngacung, Bu? Aya nini-nini geus kolot. Hah? Bisi di dieu mah aya nini-nini parawan. Aya nini-nini geus kolot naroskeun ka abdi, kumaha cek sinini? Aa haji. Eta sinini manggil ka abdi nyebatna Aa Haji. Meureun pedah ningali abdi kasep keneh. Kasep tante Bu Abdi. Kasep da ngora keneh. Eta sinini naroskeun Aa Haji aya naon ni? Tita tadi Aa Haji nerangkeun hitanan, hitanan, hitanan leres. Ngan ini can ngarti pelebah mana ni? Sabenerna ari sejarah asal mula ayana hitanan teh nyati mimiti iraha sih nini mah heran cenah ai barudak pameget bet disarepitan jaba dirame-rame nyati mimiti iraha sih memang ai pameget mah disepitan dirame-rame duka ari istri disarepitan tante ceikoh ceikoh aya ceikoh bintin aya cetitin Cetati aya. Aye Ceikoh aya. Aye Ceikoh teh pan istrina RT Dadang leun. Aye RT Dadang teh babaturanna si Akum. Aye si Akum teh cesna si Aceng. Eta si Aceng teh babaturanna si Idoy. Sadayana murid Ustad Kemed. Dunia terbalik. Ceikoh kan kakarek datang tas di Arab membawa emas. Ceikoh ai istri disarepitan tante disepitan nyanaon nu dikeureutna epangna abdi naroskeuna mah soalna abdi tileuleutik jadi mubalig cilik nepi ka ayeuna can pernah diondang dalam rangka tasyakur walimatul khitan istri pasti nu disarepitan teh pameget eta sinini naroskeun iraha sabenerna sejarah asal mula ayana hitanan simkuring mukaan ngorehan hadis ternyata manggih aya hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dauhan kanjeng Nabi kana Ibrahimu awwalan nasi ikhtatana bahwa kanjeng Nabi Ibrahim adalah orang yang pertama kali mempopulerkan masalah khitanan. Jadi hitanan pangna ayeuna populer dirame-rame khususna pikeun pameget itu sejarah asal mulana orang yang mempopulerkan hitanan adalah kanjeng Nabi Ibrahim. Iraha cenage kanjeng Nabi Ibrahim disepitan aya deui hadis nu sanes ngajelaskeun ikhtatana Ibrahimu Khalilur Rahman ba'dama atat samanuna sanatan waqtatana bil kudumi bahwa Nabi Ibrahim disepitan dina waktu usia 80 tahun. Bayangkan. Nyeliat bah. Bu. Bu. Lamun diparakan aya nu disepitan aki-aki 80 tahun ibu bade nonton. Meureun jauh kene geus. Duka aya di dieu mun disepitan sok dicecep ku artos 10 20 sok. Mun aki-aki nu 80 tahun disepitanna ibu bade nyecep sabaraha? 500. 500 mah jang meuli silet. Eta kanjeng Nabi Ibrahim Bu kapungkur di sepitan umur 80 tahun nanya cenanya nah habat lain tibu budak kapan can diparentah baheula mah
Dai nabi menunggu perintah ti Allah, apa yang dilakukan, apa yang diucapkan, wahyu atau perintah dari Allah, ku Allah na candi titah manya henteu. Kebetulan Nabi Ibrahim mendapat perintah untuk dihitan dina waktu usia 80 tahun, jabak kerjama Nabi Ibrahim can aya peso, can aya silet, can aya gunting, kulit geus liat, coba gede. Bayangkan. Jaba keur jaman Nabi Ibrahim apa encan aya dukun sunat ku sorangan bae, jaba henteu disuntik baal heula. Aya bah, abah kapungkur disepitan suntik baal heula tah henteu bah. Di kumaha bah? Di keum. Paji sepuh di keum. Astagfirullah. Sabaraha jam? Lami 3 jam saminggu ya Allah. Teu kira-kira di keum saminggu nyemeureun bekah. Kunaon Nabi Ibrahim disepitan, Bu? Wahtatana bil kudumi. Nabi Ibrahim disepitan make kampak tina batu alias diprek-prek eta di Nabi Ibrahim disepitan make kampak tina batu. Nyeri tante, nyeri otomatis. Cuma karena ini perintah Allah, apapun yang terjadi, saya harus siap melaksanakannya. Akhirnya Nabi Ibrahim ngalaksanakeun prosesi hitanan kunyalirana. Kumaha prosesina? Nya ku Nabi Ibrahim teh digolerkeun bae dina batu. Naonna heuh etana? Naik disepitana. Digolerkeun dina batu. Geus kitu bismillahirrahmanirrahim. Cret. Cret. Ada apa Reva, Naura? Cret. Numutkeun hiji riwayat Nabi Ibrahim kagaduhanana bareuh geus disepitan. Langsung dilayan ku Allah. Hai Ibrahim, aya naon anjeun aduh-aduhan bae? Nu mawi Gusti abdi teh nyeri gagaduhan. Aye kitu tas di kumaha? Tas disepitan. Nya make naon? Make kampak tina batu dipekprek. Kumacek Allah, "Hai Ibrahim, engkau memang nabiku yang paling kucinta." Karena engkau ketika aku perintahkan selalu langsung dilaksanakan tara diengke-engke. Akhirnya Nabi Ibrahim santos disepitan ku Allah dibere titel, dibere gelar Khalilullah, orang yang mencintai dan dicintai Allah. Kenapa Nabi Ibrahim memiliki gelar Khalilullah? Sabab Nabi Ibrahim mah dimana diparentah ku Allah teh sok langsung dilaksanakeun tara diengke engke tara di Jadi mudah-mudahan urang parakan nu ayeuna tas ngadangu kisah Nabi Ibrahim disepitan, mudah-mudahan urang parakan oge sing soleh jiga Nabi Ibrahim di mana diparentah ku Allah teh geuwat laksanakeun ulah sok di jika urang parakan mun diparentah ku Allah sok langsung dilaksanakeun tas sok diengke-engke. Contoh aya diparakan sok ngadangu adan lohor. Eta lamun tos ngadangu adan lohor sok langsung sholat tas sok dingkengke. Hah? Dingkengke. Pak Ustaz Dedi aya di dieu lamun di musala geus adan sok langsung masyarakat dara ratang. Hah? Henteu. Astagfirullahalazim. Seueur nu datang tas henteu bah. Kuduna mah kieu begitu adan berkumandang. Hayyala sholah brudul langsung kamu sholah ulah dingke-ngke ulah ieu mah sabalikna hayyala sholah kalah dijarawabna teh urang nage di Sarawak duka paku aya di dieu masjid musola para rinuh atau nyebut pinuh teh tarik-tarik paku
Pak Modin. Kumaha Pak Modin? Ditanggung jawab Pak Modin ya. Pinuh tante musala jeung masjid di dieu. Kalaluar. Di Pasanggrahan mah Pak Kuwu, di Lembur Abdi masjid jeung musala teh pinuh teh kamari bulan puasa wungkul. Sarua jeung di dieu. Heupeugeut ti dieu mimitina. Eta di Pasanggrahan mah pinuh teh bulan puasa wungkul salat tarawih eta ge tanggal 1 nepi ka tanggal 10. Eta abdi ngimaman tarawih tanggal 1 di masjid nepi ka temahi masjid pinuh kaluar-luar nepi ka jamaah teh nepi ka alun ngayapak nepi ka ketua DKM sambutan paku pas tanggal 1 Ramadan ceuk ketua DKM. Bapak Ibu, kumargi ieu masjid tos teu tiasa menampung jamaah nu sakieu seueurna, nyuhunkeun doa sareng bantosan dana, insyaallah sabada lebaran masjid bade dibongkar di legaan. Nyanaha nembe ge tanggal 10 Ramadan eta masjid acan-acan ge dibongkar geus ngalegaan sorangan. Jadi sudah 3 kali puasa, 3 kali lebaran, tetulus dibongkarna ge da lega teuing masjid. Nauzubillahi min. Mudah-mudahan urang de mah singgara tol ibadah, gara tol ka masjid, ka musala di mana aya perintah Allah geuwat laksanakeun ulah sok di. Supados langkung barokah urang kawitan pangaosan dina wengi ieu. Kusa sarangan ngadoa sambil mau shalawat. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Shalatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Shalatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sadayana bersholawat ala Taha Rasulillah. Ibu-ibu sholawatan sadayana. Salamullah ala Yasin Habibillah. Ya sadaya jamaah mugi ku Gusti ijabah, hirupna mugi barokah, rezekina mugi berlimpah. Salamullah sadayana ibu-ibu salawatan urang ramekeun wengi ieu kuaosan salawat supados lungsur rahmat Allah sareng syafaat di Kanjeng Nabi. Pamugi sahibul hajat sinareng para karabat kuasilah syukur ni'mat hirupna langkung maslahat. Salamullah Taha Rasulillah. Sedayana bersolawat gerakan bibirna. Salamullah ala Yasin Habibillah. Mugi murang kali sunat sinareng sadaya umat janten jalmi nu manfaat salamat dunya akhirat. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya sadaya jamaah mugi ku Gusti ijabah, tiasa angkat ziarah ke Mekah sareng Madinah. Salamullah ala Taha. Lubang tarik nama sholawat bakal pangcaketna sareng Kanjeng Nabi dina poe kiamat. Ala Yasin Habibillah. Salim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi
mangkodwa hada salliman sanin sedayana bersolawat iman Ahmad Allah Allah salliman sanin iman Ahmad wal ali wal ashabi mangkodwa hada wal ali wal ashabi man qad wahada wahai para jamaah urang kedah seueur ibadah wahai para jamaah urang kedah seueur ibadah lamun seueur ibadah hirup bakal tambih berkah lamun seueur ibadah hirup bakal tambih berkah salli wa sallim da iman Ahmad Allah Allah salli wa sallim da iman Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada ulah pedah pinter hirupna tebenar ulah pedah pinter hirupna tebenar pinter tapi tebenar hirupna sok kabalingar pinter tapi tebenar hirupna sok kabalingar salli wa sallim da iman Ahmad Allah Allah salli wa sallim da iman Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Allahumma salli wa sallim mubarik. Beres tahiji, pembahasan tahiji deui terakhir geus dua wae. Teu kudu lila ngaji mah. Beres hiji sejarah hitanan. Uyos bade ngaleuteul lah uyos. Uyos bade ngaleuteul lah uyos. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ibu ngaleut. Bapak ngaleut. Ieu namina cai naon ya? Cai naon? Astagfirullah. Kasar pisan bahasa teh susu euy. Ai bahasa lemesna susu naon? Nenen. Yo. Jadi teh namina cai nenen. Jadi engke masih bapak lamun bade meser kopi susu ABC ka warung nyebatna teh bi meser kopi nenen ABC.